أنت في تعبد أرشدني أنت في آمين. صلوا على النبي محمد، صلوا على النبي محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi waffaqana li adai afdhalil ibadat wa awqafana ala kaifiyati iktisabi akmalis sa'adat wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah rabbul aradina was samawat wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhul mustafa sahibul ayati wal mu'jizat sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi bihasabi ta'aqubil awqati was sa'at. Amma ba'du, wa'lamu ma'asyiral ikhwan hafizanallah wa iyyakum minal baliyati wal afat, amin. Wa ja'alanallah wa iyyakum min ahlil khairat wa akrimu maulida nabiyyikum fa insyaallah min afdhalil qurubat walita'uda ilaikumul barakat. Walidzalika qala ta'ala fi kitabihil karim, bismillahirrahmanirrahim, wa kullan naqussu 'alaika min amba'ir rusuli ma nuthabbitu bihi fuadak. Wa qala habibuna wa nabiyyuna wa maulana Muhammadun ana asyrafun nasi hasabaw wala fakhra wa akramun nasi qadraw wala fakhra ayyuhan nas man atana atainahu wa man akramana akramnahu wa man katabana katabnahu wa man syayya'a syayya'nahu wa man qama bihaqqina kumna bihaqqih. Wa qala Syekh Junaidil Baghdad quddisa sirruh, man hadara maulidan nabiy sallallahu alaihi wasallam wa 'azzama qadrahu faqad faza bil iman. Sadaqallahul azim wa sadaqa rasuluhu habibuhul karim wa nahnu ala ma qala rabbuna wa khaliquna wa raziquna minas syahidin wa lima aujaba wa alzama ghairu jahidin walhamdulillahi rabbil alamin. Langkung tipayun mangga urang sadaya manjatkeun puja kalih puji ka Allah Rabbul Izzati. Salawat miwah salam mugia Allah curahkan ka junjunan alam Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad. Mudah-mudahan urang sadaya jaga di poe kiamat sing kenging syafaat. Al-mukarramun, para alimil ulama wal asatidil kiram, para sepuh bina sepuh, para tuan-tuan guru, para pimpinan pondok pesantren majlis taklim, saumumna kiai nu haladir wengi ieu. Hapunten teu diwiji-wiji baik kiai nu sepuh maupun kiai anu anom.
baik kiai kampung setempat maupun luar ieu kampung. Urang daroakeun bil khusus guru urang kersana Al Mukarram Kiai Haji Basari oge Al Mukarram Kiai Haji Samsuri sareng guru-guru urang anu sanesna urang daroakeun marugia marantena sadaya guru-guru urang senantiasa Allah berikan kesehatan lahir batin diparanjangkeun yuswa anu barokah. Aparatur pejabat pemerintah wabil khusus Bapak Kepala Desa beserta jajaran urang daroakeun para pejabat tinu handap dugi kanu luhur mugia dijantenkeun para pejabat anu amanah. Teristimewa para panitia penyelenggara acara Maulid Nabi khususna masyarakat kampung Sumur Gede, kampung Sumur Gede, mugi-mugi sabak dangayakeun maulid khususna masyarakat Sumur Gede umumna urang sadaya sing dijadikeun ku Gusti Allah manusia nu rajin ibadah. Kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, wengi ieu urang ngayakeun peringatan Maulid Rasul sanaos ieu bulan Jumadil Awal, hitung-hitung Agustusan bulan Desember. Tapi insya Allah karena pahala mah tengurangan sagede kuman-kuman acan. Sabab eueuh na kitab naon bae pangteangankeun ku para kiai jeung ku para ustad takdim ka Rasul teh kudu bulan Mulud bae eueuh. Aya ge ihtifal maulid dirayakeuna sunnah lebah maleman tanggal 12 Rabiul Awal ngan sakitu. Kunaon kudu muludan jati baheula muludan deui sehingga urang mah alhamdulillah baik di Wetan maupun di Banten, baik di Kerawang maupun di Pandeglang, di Serang dan lain sebagainya, alhamdulillah guru urang sepuh urang tiba heula muludan bae. Nu mantak urang kudu muludan sabab urang mah hirup rumasa loba dosa. Rasul mah jalmi mulia moal nyambung tah nu kotor jeung nu bersih mah. Rasul jalmi bersih, urang mah jalmi kotor, moal nyambungan keukeuh urang teh hayang nyambung. Insya Allah ketika urang rumaos jelema loba dosa hayang nyambung jeung jalmi nu bersih sakumaha kitab Johar Tauhid al muta'alliq yatasarrafu bisarafil muta'allaq. Jalma anu nyantelkeun hayang kabawa mulia babarengan dicantelkeun jeung jalma anu mulia yatasarrafu bisarafil muta'allaq, bakal kacandak mulia kumaha nu dicantelanana. Geus hirup mah kumaha babarengana. Lamun babarengan jeung tukang maling sanajan tara maling bakal katuduh maling. Babarengan jeung kiai sanajan teu jadi kiai insyaallah bau-bau asal ulah kiai bau bae nya Bu. Nah ieu lah sabab Pak Bu urang mah tiada hari tanpa dosa. Urang mah sok coba memeh ngaji nyieun dosa, arek ngaji eker ngaji balik ngaji heuy ira ibadahna teh eta meuning ngegedug bae nyieun dosa. Makana lamun cenah manusia kudu ka surga kudu ku amal perbuatan anak ulah aja boroning nu bodoh nu pinter kita sanggup. Sebab manusia masuk surga ingetkeun bawa balik ka imah oleh-oleh ti kuring. Hanya kedua jalan wungkul manusia asup ka surga siapapun orangnya. Rek abuya, rek ajengan, rek kiai, rek pejabat, rek nu beunghar, komo nu miskin mah. Rek saha wae eta mah hanya kedua jalan. Hiji cek Rasul fa bi rahmatillah ku sabab rahmatna Allah. Anu kadua wa bi syafaati ku syafaat aing cek Rasulullah. Nah iyalah makana Bu Pak ulah aku ahli ibadah,
ulah aku ahli ilmu, ulah aku ahli anu. Sabab naon? Sabab kabeh ge titipan ti Gusti Allah subhanahu wa ta'ala. Maka sabab sakitu penting ieu urang sumur gede ngayakeun tasyakuran maulid, mugi-mugi tasyakurana ditampi ku Allah, ditampi ku Rasulullah. Dasarna ge mududan mah kudu digedekeun. Masya Allah, ieu rias panggung kudu dirias seperti kieu. Ieu bagus. Lamun urang ameng ka Maroko, di Maroko panggung maulid 2,5 miliar 3 miliar. Itulah saking ta'zim. Ieu kos kieu kaasupkeun kana keterangan Imam Ma'ruf Qarhi. Kumaha cek Imam Ma'ruf Qarhi? Wa auqada sirojan, sahajal mak ngayakeun maulid auqada sirojan. Ya. Iya auqada sirojan ngaranna, ngarias podium make lampu make kembang. Bu, engke jaga di poe kiamah hasyarahullahu yaumal qiyamah ma'al firqatil ula minan nabiyyin. Bakal dihijikeun jeung golongan para nabi. Amin. Ieu bakal jadi saksi. Ieu hahalang pamantek malaikat jabaniyah ieu. Begitu ditanya orang dia, "Paeh engke?" Ditanya ku malaikat, "Man rabbuka?" Teu bisa jawab da bader ieu. Rek digebuk ku malaikat, kembang halangan. Sasia kembang. Rek naon ka dieu? Aing baheula pake muludan. Rek naon malaikat disabet sak wae. Ngan ieu mah dipake berkat kiai ya. Atuh naon tuh? Ih. Sanajan asli ge embung kuring mah. Keheurin-heurin mobil aing dibere anu kieu ye. Ulah Kang Ajablogoninya, naon tuh kieu mah? Masya Allah. Lah iyalah. Para hadirin, mugi-mugi tasyakurana ditampi ku Allah, ditampi ku Rasulullah. Amin ya Allah ya Rabbal. Nu mantak urang kudu muludan hiji, urang mah rumasa hirup teh loba dosa lamun ka surga kudu cenah ku amal perbuatan jauh amat. Sugan ka surgana melalui salat nu mana nu ngasupkeun ka surga? Sok ibu jawab. Sok ibu jawab ayeuna ya. Ibu meme salat moekeun pakaian tengah-tengah salat hujan, jawab. Ingat ka pakaian, ingat ka salat. Eta. Euy, mana Pak Lurah? Rah, sehat. Sok ayeuna jawab nu jujur ku Pak Lurah ya. Urang keur salat. Coba salat urang geus janji jeung tamu bahwa eta tamu rek mau duit 100 juta. Kabeneran waktu dohor palurah salat. Coba imanu jujur baheulanan ya. Ingat kana salat dohor apa inget kana 100 juta? Nu jujur jawab rah, ayo. Eta emang kumaha gitu. Heueuh sarojong kuring. Sarua. Salat nu kitu nu bakal ngasupkeun urang ka surga jauh. Sahabat Rasul baik itu bisa khusyuk, dilombakan oleh Rasulullah 4 sahabat. Wahai sahabat cek Rasulullah, siapa di antara anjen anu salatna khusyuk bakal diberi hadiah sorban kuring cek Rasulullah. Sahabat pagiat-giat pahusu-husu. Nu pertama batal khusyuk, lain batal salat. Sayyidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an. Allahu Akbar rakaat pertama cek Abu Bakar, muga-muga sorban Rasul benang ku aing. Hiji batal Abu Bakar. Rakaat kedua anu batal Sayyidina Umar. Cek Sayyidina Umar, ieu lamun sorban Rasul benang ku aing leuwih berkah ya hirup. 2 batal. Rakaat katilu anu batal dina khusyuk Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu an. Masya Allah cek Sayyidina Umar, piraku ja aing meminantu Rasul. Piraku ieu sorban Rasul teu beunang ku aing. Batal tah husuna. Aisyah dina Ali mah rek uluk salam. Kakar oke rek as, rek itu rek as. Cek Sayyidina Ali dina hatena, asana aing nu meunangkeun sorban Rasul mah. Begitu beres salat cek para sahabat, siapa Rasul di antara kami yang mendapatkan hadiah sorban dari engkau wahai junjunan? Cek Rasul, eueuh KBG 00. Anjen Abu Bakar inget ka sorban kaula rakaat kahiji, anjen mah Umar rakaat kedua,
anjeun mah Utsman rakaat katilu, anjeun mah Ali rek uluk salam, anjeun kunaon inget kasorban kaula cek Rasul. Iyalah mata ulah aku ahli ibadah. Para hadirin, ulah aku ahli ilmu, ulah aku anu. Masya Allah. Tak iyalah piraku salat nu mode gitu nek ngasupkeun ka surga. Iyalah urang makana lamun kudu ka surga, waduh ayalah peringatan maulid model kieu. Sakumaha keterangan Imam Ibnu Hajar Al-Haytami anjeunna nyarios fal ijtima'u li sima'i qissati maulidi sahibil ayat wal mu'jizat wa akmalut tahiyyat min a'zamil qurubat lima yastamilu alaihi minal mabarrat. Ngerti henteu ibu? Pastilah tiap ngaji ngomongkeun batur malulu balikeun ka ustad-ustadna diomongkeun. Bapak-bapak ngerti? Tak ilamun ibu-ibu biasa namun keur ngaji sok garandeng wae ngobrol melulu. Nu diobrolkeun teu buguh karuh. Naon wae hayu diobrolkeun. Ai bapak-bapak mah lamun ngaji tara ngarobrol. Tu aradem beda molor wae ieu. Dauh Imam Ibnu Hajar Al-Haytami fal ijtima'u ari kumpulan li sima'i qissati maulidin nabi ngadangukeun tujuanana kisah maulid Rasul eta teh min a'dhamil qurubat termasuk ibadah ganjarana paling god. Sabab naon? Lima yastamilu alaihi minal mabarrat. Sabab dina peringatan maulid mah seueur mang pirang-pirang kabagusan. Hiji silaturahmi. Kuring jauh ti Banten, ja kuring manembean nincak Cilamaya mah. Ai ka Tagalurung mah geus pernah baheula. Ka Cilebar pernah baheula. Ka Cengklong teh naon? Hah? Cengkong. Heuh eta pernah. Da kuring teh ayeuna teh geus rada jarang kanu tebih mah. Sami Kiai Abdul Ghani tuh. Ayeuna Kang Haji tos 3 tahun abdi tara ka Banten. Pantesan cek kuring geus 3 tahun kuring teu nempo-nempo Ki Abdul Ghani. Baheula mah bu. Pos rek nyalon DPR we. Di dieu Kiai Abdul Ghani, hadirilah mudah Ki Abdul Ghani, Ki Abdul Ghani. Bow cek kuring bener Ki Abdul Ghani. Tapi tara ngemel ka aing eta. Tapi ayeuna mah cenah hapunten Kang, cenah abdi teh cenah ayeuna geus setara kalau ketemu tebih. Abdi ge sami ngan peda aya ucap Umi Kuring. Umi Kuring teh orang Kerawang bu, orang Tuparet Gang Bojong. Rompok Umi Kuring masih aya di eusi ayeuna ku bibi. Umi Kuring tos pupus tos ngantunkeun mugi-mugi dihampura dosana, ditempatkeun ku Gusti Allah di raudhatan min riyadil jannah. Eta baheula ngomong kieu, ji lamun bisa aya orang Karawang mah nu ngondang, lamun haji cager mah sehat datangan bae pan Karawang mah lembur umi. Biar nama kukuring ditolak di panitia haram jadah doang. Ngan inget tah karena omongan eta. Aduh, asal inget karena omongan eta lenyap. Ya Allah, pan umi mah orang Karawang. Gitu, masya Allah, mantap alhamdulillah ya. Jadi kuring ke Karawang mangges teu asa jeung jiga, asa balik ke kampung sorangan. Da kuring bumi aya keneh bumi umi di Gang Bojong, di pengkeureun masjid di dinya. Masjid Agung. Tah eta pala hadirin wal hadirat. Bahkan Abah Haji Basori mah teu terangeun karama kuring terangeun, ka aki kuring terangeun, da anjeunna lami mondokna di daerah Pandeglang. Alhamdulillah bahkan kuring kaget Kiai Haji Samsuri da kapungkur teh wayana ke cenah hayang katincak ka kuring ka Cilmaya. Heueuh insyaallah Kang Haji nuju haul guruna Abah Haji Junaidi di Cikadueun. Da kuring setiap haul tepang sareng mantena. Ayo barang dongkap ka dieu teh. Lah. Ieu bumi saha? Ki Samsuri. Ki Samsuri mana? Ki Samsuri anu Tapit. Mun ieu Kang Haji. Oh. Alhamdulillah. Ieu berkah muludan. Mang pirang-pirang kasayan di antarana silaturahmi. Di antarana deui tadi urang parantos ngadangukeun ayat suci Al-Qur'an. Di antarana deui urang tadi tos marhaba. Mugi-mugi tasakuranana ditampi ku Allah.
Nu paling alus mah jelema mah tukang syukur geus paling ngeunaheun boga salaki hideung syukuran we Bu. Nuhun Gusti, alhamdulillah abdi mah hideung-hideung ge boga salaki. Wios Gusti salaki abdi hideung, wios Gusti kajeun da hideung mah lila kabelok. Kamari oge leutak nempel 2 cm teu kanyahoan da hideung ieu. Alhamdulillah wasilah salaki hideung kamari oge ngariung nyokot berkat 8 teu kanyahoan Gusti da hideung ieu. Mantak syukuran bae. Boga salaki alhamdulillah kamari oge di pasar meh bekas siuk ku mobil sampah pacakeun plastik. La ilaha illallah. Bapak boga pamajikan cerewet atuh syukuran be. Nuhun Gusti pamajikan abdi mah cerewet ngeunaheun teu kudu meuli HP. Tinggal nyetel be eta awe cerewet geus ti pabrikna sebab menurut ilmu kesehatan perempuan butuh bicara sehari semalam 18.000 kata. Mantak awewe mah lamun teu kabualkeun lah mainna mah gundam kababawa. Urang lalaki paling cerewet itu berbicara cuma butuh 6.000 kata. Tapi awewe sok ayeuna ku urang tanya ya. Ayeuna tanya awewe urang nanya ka pamajikan, "Mah, kejo." Nyaho teh urang dia kejo. Heueuh lah piraku kana kejo teh nyaho. Pan langganan tiap poe. Mah, kejo asak apa? Sabaraha kata tah? Mah, kejo asak apa? Encan sabaraha? 5. Nanya kitu wungkul, kumaha jawaban awewe? Dengekan. Kami mah isuk-isuk mimiti katakeun kasok latur cenah nyeuseuhan batur cenah meuli eta masak terus kumaha tai kotok. La ilaha illallah. Urang nanyakeun kejo asak apa tacan ka tai kotok ka bawa atuh naon urusanana rodiah. Rem jadah doang. Matak naon tacan Pak sabar kedeung. Sakitu we jawab. Pan eta urang nanya 5 kata dibalikeun 180. Matak awe mah cerewet geus di pabrikna. Tapi cek kuring mah boga pamajikan mending cerewet ngeunaheun imah baresih. Heueuh hayam moal aya. Teu kuateun kitu cek hayam teu wawaing nyeri celi aing. Mantak cirikeun lamun imahna bersih wae eueuh tai kotokan cerewet teu boga imah. Enggak bisa gitu. Kunaon urang teh kudu ngayakeun muludan tadi. Bala hadirin hadirat dina muludan teh sangat luar biasa ibadah paling gede engke kadituna bisa babi hubbihi sebab cinta naka rasul al musili ila kurbihi ngadatakeun urang panggih jeung Gusti moal panggih manusia jaga di akhirat lamun teu cinta moal panggih jeung Gusti Allah moal ningali kadat Allah subhanahu wa ta'ala lamun teu cinta lamun teu ngagungkeun ka Kangjeng Nabi Muhammad bahkan kapungkur Kangjeng Rasul ketika dongkap Rasulullah hijrah ti Mekah ka Madinah begitu Rasulullah dongkap ka Madinah fawajadal yahuda yasumuna yauma asyura Rasul tepang jeung Yahudi puasa tanggal 10 nah urang sok ngomong 10 Asyura salah eta teh 10 eta Asyura eta 10 ai 10 bahasa Karawang bahasa Paneglang Asyura bahasa Arab eta mah sarojeng kieu ai itu cenah itu cicing di mana di Mekah lah di Jabal Gunung. Jabal teh gunung teh jurig. Gunung teh Jabal teh. Eta mah sarua jeung kieu. Jatake ganda ria tundun rambutan. Kitu Asyura 10 eta Asyur tong ngomongkeun 10 Asyura. Tuh kudu 10 bulan Muharram. Ketika gitu ditaros ku Rasulullah fasalahum Rasul naros kata Yahudi mamang kunaon puasa ieu tanggal 10 bulan Muharram. Oke ya cenah Muhammad nu mantap kami ieu puasa tanggal 10 bulan Asyura. Bulan tua ini salah deui wae eta. Tanggal 10 bulan Muharram
sebab qad aghraqallahu fir'auna wa najja Musa wa nahnu nasumu syukron lillahi ta'ala wa qala rasul wa nahnu aula bi Musa minkum. Oh Muhammad kieu cek orang Yahudi nu manta kami ieu puasa tanggal 10 bulan Muharram sebab lebah tanggal 10 bulan Muharram Allah geus ngerem Fir'aun di lautan Kulzum. Bahkan Allah geus nyalametkeun nabi kami Nabi Musa. Fir'aun eta para hadirin raja dunia, raja hebat tapi tidak termasuk raja dunia, sebab dunia dirajaan ku opat raja, 2 muslim 2 kafir. Siapa raja muslim sedunia? 1 Kangjeng Nabiullah Sulaiman alaihi salam, yang kedua ialah Raja Iskandar Dzulkarnain, yang kedua kafir. 2 muslim 2 kafir. Siapa raja kafir? Yang pertama Raja Namrud di zaman Nabiullah Ibrahim alaihissalam, yang kedua Raja Bukhtunusor orang Ektopia. Fir'aun sangkilang hebat tidak termasuk raja dunia. Eta Fir'aun bu ngaku pangeran, awakna jangkungna 8 meter, lebarna 4 meter, nyatuna sapoe sapi hiji. Da kuring mamikiran ketemu asup angin gobang nang sagede kumaha eta. Maju bae ibu-ibu mah barangna sagede kumaha ya itu teu nyaho. Eta Firaun saking sombongna ngomongkeun aing teh pangeran ana rabbukumul a'la. Aing teh pangeran sia kabehan cek Firaun. Ai boga pamajikan Siti Asiyah, wanita suci dijaga oleh Allah. Siapa Siti Asiyah? Bidan Rasulullah waktu lahir ke alam dunia. Tadi kan dibaca hadara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam. Bahkan Siti Asiyah nanti di surga akan jadi istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tuh Siti Asiyah ibu wanita takwa ke Allah. Geus jalma nu takwa mah dijaga. Geus ibu kajeun salaki ibu bengal, salagi ibu bader, kajen urusan manehna jeung Gusti Allah. Engke mah pisah salaki jeung pamajikan. Sabab aya nu kieu ye, nu salakina mah engke ka surga, pamajikanna ka neraka. Aya nu kitu, aya. Siapa? Nabi Lut. Sagede nabi. Paladri. Jan Nabi Lut nama tak ka surga, pamajikanna mah ka neraka. Aya deui nu kieu, salakina ka neraka, pamajikanna ka surga. Siapa? Siti Asiyah. Fir'aun ka neraka, ai Siti Asiyah nama ka surga. Aya nu kieu bapakna ka neraka, anakna ka surga. Siapa? Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim boga bapak ngaranna Ki Aroh. Ki Azar mah mamangna, mamang Nabi Ibrahim. Para hadirin, Ki Aroh jejerita Nabi Ibrahim, Gusti di akhirat jaga kasurgakeun bapak abdi. Mohon maaf Ibrahim cek Gusti Allah, sanajan bapak anjeun lantaran laisa min ahli la ilaha illallah lain Islam moal cek Gusti Allah. Aya nu kieu anak nama ka neraka, bapana ka surga. Saha? Kangjeng Nabi Nuh. Kangjeng Nabiullah Nuh gaduh putra Kan'an. Kan'ana ka neraka, Nabi Nuh na ka surga. Jejeritan Nabi Nuh hayang ngasupkeun ka surgana Allah pikeun anakna, ditolak ku Gusti Allah sabab anak anjeun jadi kafir. Nuh, Masya Allah. Eta Kangjeng Nabi Nuh, para hadirin, Nabi Allah Nuh umurna hampir 1000 tahun. Dakwah nyandak agama Islam tetap agama nama sami, dimulai Nabi Adam sampai Rasulullah nyandak agama teh agama Islam hiji nu dicandak agama Islam. Para hadirin, umurna hampir 1000 tahun, tapi umat Nabi Nuh anu iman ka Gusti Allah hanya ukur 80. Nabi Nuh dakwah hampir 1000 tahun. Para hadirin, umatna anu iman ka Gusti Allah hanya 80 orang. Masya Allah. Nabi Nuh hampir 1000 tahun didongkapan ku malaikat Jibril selama jeneng di alam dunia hampir 1000 tahun hanya 400 kali.
Tapi Rasulullah dengan singkat 63 tahun hidup di dunia, Masya Allah, Islam menyebar ke seluruh dunia. Bahkan Rasulullah didongkapan ku malaikat Jibril selama jeneng di alam dunia 124.000 kali. Ialah junjunan alam. Maka alhamdulillah orang dijadikan umatna, alhamdulillah. Masya Allah. Bu, ibu kajen, ibu boga salaki bengal tara salat nya mata kayak kiai jarareng pararus kunaon gitu kabeneran boga salaki tara salat, salah ibu boga kanu kitu nusok salat lo bakena ibu boga kanu tara mantak ibu ayeuna mun boga minantu teh nusok salat mun bisa santri. Wih, santri motong diomong salat mah komo salat subuh usolli fardhu subhanya subuhnya duha borongan. Tong diomong Pak Bu mantak boga minantu tong nu bener ieu mah bu boga minantu nu masih mah asal ti Jakarta duitna loba mobilna Innova si orang menang nyewa lag-lag tak usia katipu gablek minantu tara dipikiran kadang-kadang atuh terus kumaha kiai kami ieu boga salaki tara salat menta talak dorakman. Ibu minta talak ka salaki, peda salaki tara salat doraka. Asal salakina mere napaka zahir, mere napaka batin. Urusan teh salat mah manehna jeung Gusti Allah. Ari eta cenah kiai tara salat, atuh kajen urusan bae. Hitung-hitung urusan kebo we. Mantak lamun isuk-isuk tanya, rek ngopi heula apa rek nyarap oeh gitu. Lapor ibu ke kehakiman, mual diterima sebab itu bukan aib nikah. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ibu dari mana? Saya dari desa apa ini? Sumur Gede. Oh, mau apa ke sini? Mohon maaf Bapak Hakim, saya mau lapor. Kenapa? Saya pengen ditalak dalam rumah tangga. Loh, orang lain pengen panjang jodoh. Kenapa ibu pengen pisah dalam rumah tangga? Mohon maaf, saya baru umur 30 tahun karena suami saya enggak suka sholat. Saya pengen ditalak, suami saya nggak mau nalak. Hakim tidak bisa berbuat banyak, mau bisa ngejatuhkan tolak hakim sanajan rapak ibu-ibu ngadu sebab itu bukan aib nikah. Tidak bisa kajian jujung kelan makanya kudu hati-hati neangan piminan tuh lamun tamak ya ibu-ibu. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ibu ti mana? Abdi ti Sumur Gede, Bapak Hakim. Aya naon ka dieu? Masya Allah, hampura Bapak Hakim. Abdi mah rek rapa, aya kitu kunaon? Abdi mah hayang ditalak sebab salaki abdi teu daekeun nalak. Loh, ibu KBG rumah tangga hayang panjang jodoh, hayang panjang sampai ka tutupan tanah beureum cek paribasa kolot. Kunaon hayang ditalak? Mohon maaf Pak Hakim, saya masih 30 tahun umur. Kenapa saya pengen ditalak? Karena barang suami saya ngulapes bagaikan terong di leob. Saya masih muda, mohon maaf. Dipanggil kakara ku hakim salakina. Siapa nama ibu? Sarti. Suami Sarta. Berarti keluarga S gitu mah. Panggil, betul Sarta, ini Sarti istri kamu? Betul Bapak Hakim. Kenapa sekarang nih istri kamu mau minta talak? Kenapa kamu nggak mau nolak? Apakah betul? Cek hakim. Lain ngatakan iya jorok ya Pak lain. Apakah betul barang saudara ngulapes doang terong di leop? Iya Pak Hakim, ini juga enggak emel-emel acan Pak Hakim. Waduh. Iya kalau memang sungut luhur mas saya cocokan Pak Hakim. Mau beli emas dia pengen berapa ratus gram, mobil saya beliin, rumah saya bangunkan pengen berapa tingkat. Iya tapi kan apakah batin? Iya Pak Hakim, itu doang kelemah saya Pak Hakim. Ayo talak. Wow Pak Hakim nggak sanggup, saya kudu nalak. Sebab apa? Atau saya sedih lamun ditinggal pemajikan. Kan Anda nggak bisa memberikan nafkah batin. Mohon maaf Hakim, sampai kapanpun saya nggak mau nolak. Baru hakim yang menjatuhkan tolak karena rapak suaminya, istrinya gitu. Tapi jelema ayeuna loba barat degong susah saeutik talak aing
talak aing gampang amat mentaan talak. Para hadirin, iyalah akhlak manusia di akhir zaman. Geus kos kieu ye, masya Allah. Moga-moga orang ku Allah dipasihan taufik hidayah. Tah cek eta Yahudi Muhammad nu mantak ieu kami ayeuna ye puasa teh tanggal 10 bulan Muharram sebab kami teh keur syukuran ka Gusti Allah bahwa Allah geus nyalametkeun Nabi Musa bahkan geus ngerem Firaun. Kumaha cek Rasulullah, wa nahnu aula bi Musa minkum, atuh aing malewi utama ti Nabi anjeun ti Nabi Musa. Pala hadirin wal hadirat cek Rasulullah, kaula malewi utama. Fayustafadu minhu, maka dialap dalil ye hadis nu ieu dipake muludan ku ulama. Iyalah wasyukru yahsulu bi anwa'il ibadah, pelaksanaan tasakuran muludan bisa hasil kurupa-rupa warna-warna ibadah. Seperti mana? Kasujudi, seperti ku salat sunah. Ibu jeung bapak hayang ngayakeun muludan, duit teu gablek, pakaya teu bog, salaki teu usah, hayang ngayakeun muludan cara batur. Pan ayeuna mah pan tenda kudu jeung duit, nyewa ieu kudu jeung duit, meuli kopi meuli aqua nyieun kue kudu jeung duit. Pan duit teu boga misalkan hayang ngayakeun ta'zim maulid, syukuran maulid, bisa hasil ku salat sunah. Kieu bae ibu jeung bapak memeh usolina. Ya Allah, abdi bade salat sunnah, tujuan abdi teh ngagungkeun ka Rasulullah, abdi hayang kenging ganjaran, hayang diaku umat, hayang disyafaatan. Hasil kumaha usallina? Usolli sunnatal mutlaqi rakaataini, Allahu akbar. Rakaat kahiji kiai maca naon? Maca Yasin be 10 balik mah. Rakaat kadua waqiah 16. Hudang ibu jeung bapak jeger suku. Sok naon nu bisa kuliah kulhu hasil mata kai ngaji kudu anggeus pada ai ngaji mangeunahun. Oh ternyata orang muludan teh apa lurah bisa ku salat sunah, tujuan ngagungkeun ka Kangjeng Nabi. Cek ibu-ibu jeung bapak-bapak kumaha cenah kiai abdi mah asem terus koles remat, aya penyakit baku ngedul, hayang ngayakeun muludan bisa kudu sejen bisa. Wasyukru yahsulu bi anwa'il ibadah kasaum, bisa hasil ngayakeun peringatan maulid rasul syukuranana kurupa-rupa warna-warni ibadah kasaum seperti ku puasa sunnah. Makana di kadu kaweng ya aya puasa riyadhah hiji biaman. Kapan puasanya? Bulan Maulid. Horeng jejeroana mah ta'zim ka Rasul. Tuh puasa be geus ibu balik ti dieu. Pak, kudu kablek polok tereh mod. Geus ayeuna mah hayang ngayakeun muludan salat sunah teu bisa. Urang puasa wae. Oke, puasa. Wih, RT puasa. Jol be palura. Assalamualaikum. Salam. Teh ngopi. Ye, puasa dah. Aisyah puasa naon? Terpenting muludan. Tuh cek kiai ge. Jak kuring mah duit teu gablek pakaya teu boga hayang muludan hayang ta'zim ka Rasulullah puasa. Aisyah puasa naon tuh ya? Hiji kuring puasa ta'zim ka Rasul, dua puasa ngirit. Pan lumayan teu meuli uduk eta. Puasa. Ibu hayang teu sehat. Sumu tasihhu cek Nabi. Para ruasa aja tasiu kayak sehat. Da ieu selama saminggu teh ieu pejit cek ilmu kesehatan usus mesti istirahat 2 hari. Mantak sok aya puasa Senin. Gitu. Urang mah ieu sungut ngenyum. Masya Allah. Termasuk Haji Jamaluddin yang ngomong. Rabbana Karim. Terus kumaha cenah ibu penyakit emah lamun teu mangi kejo sagede hulu be. Pan kitu orang Indonesia mah ngadahar lontong, isuk-isuk, pesor, kupat, beak dalapan, ngomongna can nyatu wae. Eta kalakuan orang Indonesia lamun umroh di mana wae di Mekah Kang Jablugoni. Geus ngadahar roti, ngadahar naon. Eueuh
can manggih kejo mah can nyatu bae ngomongna urang eta mantake aruz yurisun nuas ari kejo mah ngawaris ngantuk mata kadar gulanya tinggi ai di Saudi mah Timur Tengah da Rasul temam ruz temam pare temam sangu mamna gandum ari gandum mah teu aya kadar gula mantak sarehat gitu euy geus mung boga penyakit kencing manis mah pindah be jeung eta tah daharna jeung jagong atawa jeung sampel eta be geus pan moal kuat berikut Haji Jamaluddin jajal aing angseun sampel ka dieu 2 bakul dilabangkeun ku aing sakit can daharna deui terus kumaha cenah jak kuring mah ieu sok lapar bae boga penyakit mah aya teh nu sejen aya wasyukru yahsulu bi anwa'il ibadah katilawah bisa hasil pelaksanaan syukuran maulid ringkeskeun langsung gitu dengan rupa-rupi warna-warni ibadah katilawah seperti kumaca nah makana di desa ieu mah tadi kuring cek palurah keur sambutan sadesa ieu mah Cilamaya sakecamatan Cilamaya anu kasohor ka Banten ge eta emang tiba heula Cilamaya mah emang tarahfid seueurna alhamdulillah mun bisa mun hayang nyawa palurah dengekeun eta ya lamun sadesa aya nu tahfidz saurang eta kabeh jaga kasapaatan komo di dieu mah aya sabaraha puluh nu tahfidz desa lurah aya sabaraha jalmi aya eueuh 50 sadesa lain nu katalar Quran 6.500 meni kaget aing no tahfidz Quran sadesa sabaraha kira-kira aya 50 geus 50 bearan sadesa rakyatna 6.000 eta nyapaatan ulah aja boroning jalma alim anu katalar Quran mukmin jeung mukmin bae bakal saling sapaatan makana kudu akur jeung dulur akur jeung tatangga sabab jaga di akhirat syafaatul mukmin lil mukmin aya bu mata kudu marah eta unggal poe rakyat lurah mah mere bakaka ka kiai ya tuh kumaha kudu ganti ai kitu kumaha sia daripada satu di sapaatan jaga di PKM ayo sia hayo sia mending mere hayam unggal poe sia bakakak hayo apa embung di sapaatan hayo jawab di sapaatan hayang ai mere hayam embung di sebab eta kiai begitu mereka masuk surga rengkak-rengkok mundur maju mundur cek malaikat woi rek mana ajengan rek surga rek mana rek surga cek malaikat ai endek tedek ai tedek endek ada arek-arek ada moal-moal arek terus kumaha ye ke malaikat kuring neangan heula tatangga kumaha cek Allah isfa dina hadis qudsi man arafta woi kiai woi ajengan teangan jalma nu anjeun wau digupai ku kiai wau mah wau itu tuh si Mimin ngantara mere bakakak goodbye cek kiai mohon maaf ai lurah mana komo cenah lurah tara mere iya deui sia deui raram jadah doang ento dibawa ku kiai manu mana ge dibawa alhamdulillah nah iya bu ye lebah dieu makana bu euy putra putri orang sing tiasa malaca komo sampai tahfidz mah komo pala hadirin sampai katalar mah Masya Allah kertiasa macan lagi geus pohara ketika ada ahli Quran di eta kampung nuzilat alaihimus sakinah itu kampung akan Allah beri ketenangan Masya Allah kadenge tuh mantap kudu atoh aya kiai aya ajengan aya ustad aya nu ngajar ngaji aya nu muruk parukunan eta parukunan menang sakitu menang ulama gede nu mata kurang kudu ngaji parukunan sebab hirup urang tara ngarukun ayo ngomong hayang ka surga salat teu pati beuki berjamaah teu daek bang emok ku sia diinjeman wae ngomong bae hayang ka surga eta urang mata kudu rumah saya hirup loba do leres gitu leres euy leres tapi tinggal milih be mana nu ibu bisa
kumaha cenah kiai ja abdi mah ieu maca Quran geus kolot mata geus kurang deuleu cek incuna nini kabaca keneh ieu Quran ngageblek nini mau teu katempo ieu ge rojak tanah parojok matana cenah aya kana Quran ngageblek rah urang sumur gede mah ieu ai barang dibere duit 100.000 na ieu mah cekas ya 100.000 Soekarno beureum ge mah ieu tak ieu urang kalakuan urang dieu tah mantak ibadah mah mengpengkeun ngora meme datang kol belajar mah kuduna mempengkeun leut komo geus kolot ke maleta hareuras bener teu Bu sarroyaro sayor rayo hese pan geus kolot mah nah iya mantak belajar Quran mah kudu ti alit Imam Syafi'i bage belajar Quran ti alit komo Imam Syafi'i mah nalar Quran ti jero beuteung ibuna Imam Syafi'i mah nalar Quran ti jero beuteung ibuna para hadirin gubrag ke alam dunia umur 7 tahun hafal Quran umuran 9 tahun katalar kitab Muwatta karangan guruna Imam Malik umuran 12 tahun jadi mufti internasional Imam Syafi'i anu kurang ibadah urang teh ayeuna salat subuh pembatalanna sekian terus salat dohor tata cara salat syarat salatna batal salatna rukun wudu'na batal wudu'na ieu mengikuti jalur mazhab Imam Syafi'i radhiyallahu anhu nah ya Ibu ya euy teruskeun kumaha cenah ja ibu mah ieu maca Quran teu bisa salat nyeri cangkeng puasa lapar wae aya keneh kiai nu sejen aya wasyukru yahsulu bi anwa'il ibadah kasodaqah bisa hasil pelaksanaan syukuran mauludan ku sodaqah nyen kue nyen putu ayu nyen wajik aya teu boga-boga teuing mah tina sampe di danten meta aya tina sampe ngaran kue katimus aya wa di dieu ya palurah eta abadikeun eta kue paling kolot sebab kabehan ge pernah kakak ka si eta katimus wae sanajan nu kolot teh sanajan Abah Haji Basori moal si timus pasti katim lamun samping paling tua wadimor kabeh pernah uwa ka si eta mah deui mantak laris ta wadimor mah tah abadikeun eta kue katimus da budak ayeuna mah teu barareukieun teu nyarahkeun anak kuring meh kana getuk aya di dia gegetuk cep anak kuring bi naon eta gegetuk utah ucing cenah budak ayeuna mah jalan jajan hayang ka Alfa ka Indo bu minumnya coca-cola jajannya coki-coki rotinya cocolate pas ditempo celina cule-cule embung tuh ayeuna mah kandahara nu baheula mata nu baheula mah sararehat bener teu Bu lah ayeuna anak ibu baheula mah pan lamun reuneuh teh matos ngajuru make beubeur kuat 10 meter aya paribasa beubeur-beureum balik usaha jauh-jauh ti kota aya barang datang ka imah 2 bulan teu balik beubeur-beureum beuh salakina geus meuli jeruk meuli anggur meuli kadahara rek bubunga pamajikan datang ka imah beber-berem waduh ngalamun pan serep teu gablek ngalamun begisik-gisik hayam ku tetelo doang tetangga kuring mang kunaon ngalamun wae waduh akang balik di Jakarta ji masyaallah terus datang ka imah cenah si bewok utak getih terus kumaha Kang atau akhirnya cenah ayeuna si botak merana waduh serep teu gablek rek kumaha coba eta aya heuy hei puasa Kang Ajabul Goni titah puasa eta pamajikan saha nu titah puasa sagala la ilaha illallah batur ti Jakarta geus puasa 3 bulan datang ka imah titah puasa deui we 40 poe padahal mah eta 40 poe teh para hadirin eta cek ilmu kesehatan ya Abdul Goni 40 poe ai menurut eta mah Kang Haji Samsuri menurut ilmu agama mah asal sat tina nipasna beh 2 minggu atau benang sah dipake punten lain ngomong jorok kuring cek hukum kunaon kudu 40 poe kesehatan karunya sebab ibu lahir 5.000 urat saraf anu pegat tuh beres 40 poe la ilaha illallah urat gede teu katahan asup deui wae bener pelentung dewe reuneuh deui wae eta la ilaha illallah.
nggak tong seserian wae dah. Nih teberes ya ngapetingan kiai ya. Aing mending eureunnan ya. Terus kenapa kumaha teh? 2 menit deh. Masya Allah Pak Bu ya geus ku sodako makana lamun rek muludan kudu pagedegod. Iya mah muluh di penta muludan 1 tahun 300.000 teu lunas pan bloon. Euy ari ngomong hayang disapaatan ai ngomong hirup hayang berkah. Ya Allah di penta muludan 300.000 1 tahun sekali sampai teu lunas dikamadakeun polo. Ayo jawab haram jadah doang. Ari HP anak hayang HP mewek langsung dibalikan kaditu kamana di pasarna. Oh ka Cilamaya hargana 1,5 juta teu ngomong-ngomong mahal. HP Android eta ge HP Cina can diislamkeun heula eta. 1,5 juta teu ngomong-ngomong mahal cash dibayar aya kunaon muludan. Anu sing padahal mah jajah HP malu padoraka anak orang bobogohan tina HP. Ayo ibu nempuan TikTok eta tai pitik jeung tai kotok bisa ditempuan wae. Masya Allah Rabbana Karim. Iyalah Pak Bu awas ulah sok loba pemerintah dina HP ngaku goreng hate belum tentu si eta bener gitu tungtuna orang hewa be ka si eta. Kuring mah kuku guru awas terus nempuana YouTube teu pararuguh ngaku goreng hate suudon teh teu meunang kunaon kurang di araringu kunaon kurang di arurusan pan ku ari kitu geus siling tembak siling gorengkeun siling ieu siling itu nu bada nu baringung kuduna kiai jadi pembimbing umat lain pembingung umat. Kunaon cara lecing tuh lo del badaya terus nah geus lamun dek muludan kudu kieu kumaha muludan siap beulanan cek nu saurang tenang ece nyumbang putu ayu 5 kilo lumayan cek nu saurang aing nu meuli semangka aing meuli sekintal nah sebesar-besar haram jadah doang cek nu saurang aing nu mencet hayam aing meuli hayam 1 kintal. Tuh kas sodako pala hadirin kudu pa gede-gede. Masya Allah cek nu seorang aing meuli cau 100 turuy cek nu seorang aing meuli jeruk cek nu seorang aing nu nyeun wajik cek nu seorang aing anu nyeun eta nangrana bugis cek nu seorang aing nu nyeun ager cek nu hiji deui aing nu ngadaharna basi teh di dahar mata gue. Ima kabeh hayang ngadahar aya nyeuri arenteu teu ngadahar naon. Masya Allah makanya ibu ya guys kudu semangat justru ya nu kana leuwih semangat muludan mah kudu ibu-ibu. Apa sebab yang mengangkat derajat perempuan ialah Kangjeng Roh. Mantak murek muludan siap hayo ayeuna urang semangat pokona mah siap beh cek nu saurang tenda urusan akang aya kang naon sound system cek nu saurang nu rada mampu tenang urusan mubalek di Banten Haji Jamaluddin kuring nu mayar sedang 30 juta ge kunaon hei kunaon haram jadah kiai nek dileleutik heuy terus kudu kitu ya cek nu mampu kumaha cek nu teu mampu kumaha cenah Kang abdi mah duit teu boga da ieu cenah kumaha nya abdi usaha teu tapi ikhtiar mah ikhtiar hayang nyumbang ku kabita jasa kana muludan. Masya Allah pala hadirin hadirat nya kumaha tuh cenah kuring mah teu boga harta tanaga apalah arti ada dana mun eueuh nu ngagawean betul apa betul. Nah cek nu saurang sia teu boga duitnya heuh enggas bereskeun bangku kursi ku sia bereskeun tak ieu awur tah da hujan make naon ieu huut badag make huut terus itu cenah ku sia bereskeun tak ieu kieu ieu atur ieu kitu siap aing urusan tanaga siap sami bae sarua wae eta oge apalah arti ada dana mun eueuh anu ngagawe. Nah makana Pak Bu lamun jalmi sok daek ngayakeun muludan pala hadirin bakal dibere ku Allah ganjaran di alam dunia cash moal diengkekeun deui
beja kentong ya, woi beja kentong supaya tahun harap leuwih semangat. Sok lamun jalmi sok mulu ngayakeun muludan hiji bakal dibere jembar milik rizkina satauneun ya rabbal alamin. Eueuh bejana jelema tukang muludan miskin justru bakal bertambah sebab ngagungkeun ka Kangjeng tuh cek Syekh Nawawi lamun jalma tukang muludan bakal dibere rizkina jembar cukup. Iya ayeuna Jumadil awal tanggal sabaraha tanggal sekian lamun eta jelema ngayakeun muludan bakal dibere rizkina jembar satauneun ka Jumadil awal hareup. Nu kadua eta jelema ciri bakal panjang umur da rizkina bakal jembar satauneun kartos teh. Nah hayang jembar milik rizki gedekeun muludan kadenge. Terus dua cek Syekh Nawawi lamun jalma tukang ngayakeun muludan bahkan cek Ibnu Hajar ditambahan anna amalal maulid amanun fi dzalikal am sanyanya ngayakeun peringatan maulid eta bakal nyieun aman satauneun amin gitu. Lamun jalma tukang ngayakeun muludan hiji cenah ge eta kampung moal dibere banjir bandang, dua moal kahuruan, tilu lamun jelema tukang ngayakeun muludan moal katabrak mobil, opat moal katabrak motor. Yes ya bakal salamet hirupna sok lalawora cicing we di imah cenah di imah lamun kajepet panto kumaha sia eta nyeri sia eta. Heuy bakal salam moal kajepet panto moal kata nyeri kajepet panto ya Allah. Bahkan imahna moal kahuruan hayang kahuruan hayang selamat hayang salamet hayang cilaka jaeta muludan bakal salam bahkan cenah gerah lurah lamun eta ahli kampung desa sok ngayakeun muludan so desa eta cenah oge moal aya paling ka eta kampung bisi terpercaya karena keterangan ieu jajal peuting ieu. Ayo tenden motor di luar imah tong diasupkan bener tante penang sebabna sabab bakal aman moal aya pemalingan moal satauneun yakin teh siarah hayo sia ulah tong mang hayo tes peuting ieu ku desa ieu cek kiai oge keterangan Syekh Nawawi bakal aman moal aya pemalingan satauneun kunci setang tenden kuncina di imah urang antepkeun di luar imah kumaha lamun isuk-isuk motorna eueuh nasib teh mangarana ulah nyalakeun kuring gati aya geus nasib mah lah cenah eta kiai bisa wae eta ajengan bisa wae kunaon kitu cenah jelema anu sok ngayakeun muludan cenah bakal salamet moal kageleng mobil moal katabrak motor ja eta tetangga kuring kamari geus ngayakeun muludan ja katabrak motor cenah cek kiai bakal salamet ja buktina katabrak motor emang kumaha oh kela tanya heula berapa duit nyumbangna iya aya gitu kudu sabaraha nyumbangna ya dengekeun nyumbang muludan mun hayang salamet hayang satauneun aman palurah desana hayang jembar milik rizkina nyumbangna kudu 1 dirham. Berapa 1 dirham? 1 dirham 4 gram emas. Emas sagramna ayeuna 2.150.000 berarti 8 juta genep rat talamun jelema ngayakeun muludan nyumbangna genep 8 juta genep ratus bakal aman satauneun makana teu amin da teu sakitu ieu kunaon semen eueuh bae aya kreditan motor kalunasan Masya Allah aya paket kabayar. Ih, komentar ibu-ibu ayeuna, Assalamualaikum paket. Pada gitu, uluk salam tukang paket asal melikum beh. Entah assalamualaikum ya, Assalamualaikum paket. Pancena kiai nyaho wae, pamajikan aing ge kitu. Aya kade 2 minggu mah kuring memarahan. Isuk jam 9 datang tukang paket. Dohor jam 2 aya deui bae. Nek magrib setengah genep datang deui tukang paket. 3 kali sapoe. Jengkel kuring mabok paket sah. Masya Allah paket deh begitu orang di tukang majikan aing
paket umi rek naon oh atuh henteu cek kuring naon cenah kiai sieun atuh lain cari aman dong daripada aing tengah penting ditulakan pantok mending dibayar lah nah iya atuh daripada kahujan ngomong baik ieu teu nyaho eta kumaha urang nu poe hijib nasor Ki Abdul Goni coba Bapak palikir ku bapak-bapak kabehan coba ya pada urang na bae ya urang nu neangan duit urang nu nyieun imah nu sieun ka nu boga imah kuna urang rek asup sieun deui wae teu kaharep atuh coba malikir palurah kabehan coba sedalam-dalamnya dari lubuk hati paling dalam urang nu nyieun imah urang nu nyieun duit urang nu sieun teu kaharep aing nya ieu mah pada urang na urang gitu bah leres teh bah horeng eta awe teh nya padahal mah nu boga hijib nasor lalaki nu puasa hijib anu lalaki beuh nu puasa dalail lalaki wai tapi lamun geus digetak ku si eta aduh sanajan kumisna sagede pagar kecamatan tapi lamun geus dengan eta tetep di mana di anu balik ya ampura kang heuh kitu sarua wae sanajan baju hideung los digetak ku si eta mah eueuh merengkel kitu aneh bener Masya Allah ieu lebat ieu euy makana ibu hampura bu eta ibu ka salaki tong cerewet teuing engke salaki ibu lamun ibuna cerewet dicarekanan terus engke salaki siga hayam gering polongo be kieu tah anga ongo be siga hayam ngadenge petir akhirnya bararudeg ceuli budak perasaan geus lain eta akibat loba dicarekan ulah engke ngaji kita beres cek ajengan teh di dieu awas ngaji milu ngaji nama milu salaki ibu ngan tadi dicarekan wae pelongo begitu cek ajengan awas nu hade rumah tangga oh cek kiai lamun urang rumah tangga jeung salaki jeung pamajikan rapi di dunia jaga bakal babarengan deui di surga wallahu alam bissawab cek ajengan beres tang ngaji ajengan balik kiai balik eta nu tadi salaki ibu anu palangga polongo ai tadi kiai ngomong naon cenah panasaran ditiangkeun deui bae eta kiai assalamualaikum waalaikumsalam sa punten bah cenah abdi kang akang punten abdi oh hayek ayeuna mah rek ieu cenah boga pertanyaan oh, mangga mau sore kene ieu karek jam beratu tengah 12 karek oh iya aya naon sanes aya tadi sahur akang cenah pan kitu keur pengaosan heuh kumaha nya sahurna tadi kumaha heuh nya sahur akang heuh naon nu mana pan kebel lila tadi teh ngaji teh setengah bab nu mana pangdenge uing Aisyah tadi ngaji pangharepna lin nya buku kang ai kitu kumaha tadina lah biasa bae loba masalah cenah pangdenge abdi mah akang tadi ngomong kieu lamun salaki jeung pamajikan rumah tangga di dunia bareng engke di surga bakal babarengan deui ha kitu beuh kang teu sanggup abdi mah teu sanggup be pokona mah ai kitu kunaon gepeng ayeuna ge di dunia keneh komo engke di surga cenah di surga tempat geunaheun waduh ieu mah kuring mah teu sanggup jadat mah pasti mun teu ka bawah bae kuring mah daripada kitu mending kena nyewa kontrakan di kamar hiji di aya teh kang kiai cenah eta tah ku cerewet iya sanan pangharepna ieu cara rewet di kabeh ieu pamajikan sakit urah ieu Masya Allah Rabbana Karim terus jelema sok muludan mah hiji bakal naon tadi nu pangheulana nu kahiji tuh iya aing sebenarnya mah ngomong jeung jelema apa jeung tunggul gitu naon bakal naonna tuh da mah kitu ngaji teh hiji bakal jembar milik sabaraha tahun tahunan dua nan bakal naon bu
ih kadua tahunnya saya modar bakal salamet pancabah satahun inget kena tuh yang jauh-jauh itu Banten tilu ingatkan ya naon ketika orang ngayakeun maulid naon nu digerenteskeun dina hate bakal dikabul ku Allah naon ayeuna sok niat ibu ala niatikum cek Nawawi bahkan Ibnu Hajar Jalaluddin As-Suyuti nyarioskeun muludan ma ala niatikum apa yang kau niatkan akan Allah kabul ibu ya Allah da kuring mah tadi geus niat imah ge Gusti abdi bade ka daerah Cilamaya hiji ijabah undangan dua abdi bade ngiring maulidan berkah maulid Rasul ya Allah abdi hayang diampura dosa da abdi mah kitu setiap rek ceramah maulid setiap rek ngaji maulidan geus diniatan barang ningali keterangan iya tuh diniatan ku kuring Masya Allah kuring teh hayang boga anak anu saroleh hayang boga ilmu manfaat ibu ge cukup gerentes hate bae nu nyaho hanya hate ibu jeung Gusti Allah hayang naon cek ibu ya Allah hutang ya Allah hutang salah kita usah ngalumbuk segala mak buruk be ya Allah Gusti hutang ya Allah listrik rek dicabut ya Allah Gusti lu bulan teu mayar ya Allah Gusti moga-moga ya Allah Gusti ya Allah abdi anak mah 16 ya Allah Gusti tapi mariskin bae ya Allah Gusti usahana biasa wae ya Allah coba atuh ya Allah hiji sahiji-hijian tulang punggung ya Allah moga-moga bae anak abdi sing aya anu maju usahana ya Allah berkah mulu dan abdi yakin ya Allah anak abdi sing aya anu maju bener wae menang saminggu anak dagang cilok didorong make gerobak maju terus teu mundur-mundur diijabah si eta mah doana berarti eta pada hayang maju cenah tadi eta apan hayang maju euy hayang naon ya Allah Gusti ya Allah salaki mancing wae ya Allah berkah mulu dan singeureun ya Allah ngahutang rokok 4 bungkus wayah asar ya Allah balik subuh bari teu bebenangan ya Allah lamun di Jawa Timur aya Sunan Kalijaga ya Allah salaki abdi mah Sunan Jaga Kali ya Allah Gusti di Ampel Sunan di Surabaya aya Sunan Ampel ya Allah salaki abdi Sunan Ampul-ampulan ya Allah moga-moga sing eureun mancingna ya Allah hayang naon ayo geura sok hayang naon aya santri di dia setiap mulu dan niatan ya Allah abdi yang diberi ilmu anu manfaat ya Allah hayang diberi cangat ya Allah kubelat ya abdi sampai guru abdi sampai kena paru-paru ya Allah ngadidik abdi ya Allah kena jantung segala kubelat-belat na abdi ya Allah Gusti eta nu paling susah punten ka Haji Samsuri abdi cek guru munasabah sia cek abah kuring abah kuring aing ngaos hapas teh kuring sok kasepuh bae sia nu paling gati sa Quran sia bener engke segera kali itu kaki anu guru qiraat belajar kuring bener Pak ngajajar pensorogan pararieu be narurut santri baheula mah digebuk digetak moal aku kumaha jajal ayeuna digetak saeutik laporkeun ku bapana bloon hayang boga anak hasil tapi kunaon kitu baheula urang kumaha diciwit di kieu urang tara ambek tara pundung tara delitan mantap anak sukses teu setiap-tiap nu galak ngewa entah setiap-tiap nu galak benci entah setiap-tiap anu bager teh kerunya entah ibu gering mawa anak ke dokter cek dokter anak ibu panas tinggi tolong jangan minum air es jangan makan permen stop dulu bu kakarak sapoe minum obat sakali kakarak rek mendingan anak ibu ngadar permen kumaha cek ibu hai Masya Allah sia ngadar permen ya Allah sia ku badar-badar teu ngalak ka bapak si lebah bader we ka bapana asal bager ka indungna coba etak itu dirampas kurang permen anak cerik karunya apa hewa karunya apa ngewa karunya etak kayak gitu untuk setiap-tiap anu galak etak guru ngewa ka murid justru pendidikan militer biar tegar ketika dapat cobaan dapat goyangan tegar etak pan ngaji hese kuling eta Kang Haji cek pelah dia aya anak pangangon ngareneng jeung kuring cek kiai ain ieu huruf halak jerokeun huruf halak aya genep hamzah ha ain ha ogin kho mun kho kudu kitu ulah cek guru kho
kudu kitu. Oin, ain, kurang jero. Oe. Cuman eta ka oe ka babawa eta. Ku hese-hesena eta. Kitu kumaha? Manta ke wajar anu maca Quran mah, anu belajar maca Quran kiaina darah tinggi. Karasa ku kuring. Renak. Manta sampai ambek pan, Masya Allah. Pan baheula mah imana para ranggung. Kesel bareng kiaina. Nges ya. Tadi opat balik teu hanjat wae kana bae. Pindah sia ngajina atuh pindah ti lur ka handapan yang anjlok. Rese. Pala hadirin. Tapi eta para jamaah sadaya kadang-kadang urang eleh ku tunanetra Kang Haji Samsurinya. Ya Allah nu tunanetra kuat anu katalar Quran. Masuk ai urang nu barareunta, hatena urang mah nu buta, batur mamatana buta, hatena anu beuntak. Masya Allah make huruf ke kieu ya belajar make huruf naon teh? Naon ngaranna? Eta tah. Wah teu nyaho bugu mah. Mah teh bantuan. Huruf naon eta? Braille. Tah eta braille. Kok bisa dikieukeun? Oh iya ain, oh iya alif disambungkeun kieu. Tuh. Heh, ieu curug gagabah. Ulah gagabah ieu curug ramo kabeh. Hei, bisa ngaragap. Buktina urang HS di kobong atel moal eta tepat sasaran. Negaro. Oh mata dia curug eueuh, tapi tepat. Kanyut kenyeng. Kenapa? Karena di sini ada rasa. Disimpan ku Gusti Allah rahasia. Bener teh Kang Haji Abdul Ghani? Heupan baheula aya gagaro teh atuh penuh aratel kabeh ge. Kan ieu kabehan ge mantan budug. Kan kuning sering ngomong wa syurutul kiai salasatun. Utawi pirang-pirang syarat dari kiai ikut salasatun telu. Al budugu suwiji budug. Wal bisulu lan kaping 2 bisul. Wal kurafu lan kaping 3 kuraf. Nah, wadawauhu aya deui. Geus atoh katanya mah. Cacantun balik ke itu. Wadawauhu lan utawi obat teh ieu kulin minasalasah kadinya tarujuna. Al gosoku bilajai iku digosok kelawan nganggo laja. Fayu parihu taprekna payu parihu maka pareri. Dhahruhu opo tonggonge gegere si uang. Wasohat lan muruluk. Buduguhu opo budugu si uang. Atuh cager ka dituna. Curug pala hadirin, boga rasa, boga mata. Tetap tuh orang buta diberi keistimewaan ku Allah. Buta ieu tesa etik kuring boga babaturan urang rangkas bitung pala hadirin katalar Quran teu ningali. Masya Allah punya keistimewaan teu ningali pamajikanna tilu eleh kuring ge. Maaf Abah Haji Samsuri, mohon maaf Abah Haji Abdul Ghani, mohon maaf ini Abah Haji Baswari. Tilu pamajikanna Masya Allah nya kadang-kadang atau kadang egona aya deui eta oge. Nu teu teh aya wae egona aya di dahar pangaena ieu. Ieu kobokan, ieu sayur asem, ieu sayur sop. Nu diuyup kobokan. Kang, maaf ieu kobokan. Oh, masing-masing ka hobi lah cenih. Pot masing-masing ka hobi. Hei. Nah, geus kudu barisa balajar malaca anak-anak orang isuk-isuk SD tos dohor madrasah ti penting ta belajar maca Al-Quran supaya angke ibu jeung bapak maot dibacakeun. Nu terakhir lamun urang daek muludan cek Syekh Nawawi
ulama Banten nyarioskeun eta ala niatikum tadi teh hayang naon mun santri ya Allah Gusti abdi hayang dibere taufik hidayah hayang dibere papadang hati ya Allah berkah muludan ya Allah senterkeun cahaya Rasul ka abdi ya Allah supaya abdi cerdas ya Allah teu hayang naon aya pemuda di dia pemuda aya teu pemuda ge ya Allah hayang kawin ya Allah kawin ya Allah kawin mun bisa jeung si Dewi ya Allah Gusti abdi ku bogoh kasih Dewi ya Allah Gusti geus dipelet ku abdi 7 dukun temempan ya Allah Gusti bahkan dukun kadalapan ngomong titah ngaca banget abdi kos kumaha ya Allah Gusti abdi yakin cek ajengan oge ya Allah berkah muludan si Dewi bogohin ka abdi ya Allah abdi mangajodoh jeung yakin sareng yakin ya Allah pas esuk-esuk kling we assalamualaikum Kak Kemod cenah Waalaikumsalam mohon maaf ya ini siapa Dewi Kang Kemod oh Dewi dulu kan Dewi benci sama Kang Kemod kenapa sekarang sinarieun nga-WA kok sanirieun kenapa sekarang sinarieun nga-WA enggak Kang Kemod emang dulu kan Dewi benci sampai Dewi nyiduhan sama pipi Kang Kemod sampai sekarang juga hangitnya kerasakan oleh Kang Kemod dulu kan dilamar nggak mau kenapa sekarang iya emang kalau dulu saya lihat Kang Kemod gimana ya atuh hewan teu resep teu cinta teu siga nempok kadal we cenah pan eta orang korosa kadal atuh ngewan teu resep teu pan eta kana kadal tapi setelah maulidan katanya itu di kampung Sumur Gede kenapa itu wajah Kang Kemod ruhai mantep ya muludan ya tuh geus hayang naon geura lamun maulidan hayangna kuring mah nya cek sidongengkeun we ku kuring sengaja supaya tambah semangat mah jalmi ku gedena pahala maulid kuring mah gaduh rencang Kang Haji Abdul Ghani Kang Haji eta Samsuri artosna miliaran rencang kuring cukup miliarder perumahanna banyak pom bensinnya lain hiji 12 mulu ya Allah emasna kiloan artosna miliaran bagus sih jakatna teras dilaksanakan ku anjeunna cuma sayang hadirin ku Gusti Allah teu dibagi putra teu dipasian putra 18 tahun rumah tangga berobat chef Jerman kayak sebulan di Jerman ngadenge dokter nu maher kemana ke Belanda setengah bulan di Belanda Masya Allah terus kaunggal ajengan mah menta cai geus beak beren 8.000 aqua mah 8.000 botol mah tapi can dikersakeun barang amang kana kuring emang sering ka bumi kuring teh satahun 2 kali 3 kali gitu Ji pan bahasa Banten mah kakak bae kakak masana mau boga anak ieu cenah ulah kitu babaturan kula tuh 25 tahun boga anak haji berapa tahun rumah tangga 19 kok di jalan atuh ieu kakak karak balik di Jerman berobat 3 minggu ngider ke Belanda Masya Allah ieu obat sekali meuli Ji 120 juta jaku hayang bogaan cek kuring bagus nyareat ganjaran Kang Haji geus kiai wow beak Jampang beak Surada beak Madura beak wow Jawa Timur Jawa Tengah mana beak alhamdulillah coba kieu atuh Kang Haji ngayakeun muludan tapi niatan hayang bogaan oh tah cantang tah hayakeun sebulan ngebel Ji coba kakak ngayakeun cenah hayakeun diundang 2 desa masjid mundingna 5 amplopna kabeh 100.000 nu hadir leuwih ti 5.000 atuh geus 5 miliaran eta bari berkatna saember sewong mosolo prasmanan kuat genep jalur Masya Allah Rabbana Karim Masya Allah khusus Kang ngan taya ceramah taya hanya ukur tahlil baca yasin baca kulhu 100 kali yasinnya 4 kali niat maulid mahalul qiyam doa bubar bagi berkat jam 1 beres Masya Allah masyarakat nu hadir 100.000 sewang atuh ajangan mak tuh lain deui lah lain atulah yang akur tolol yang akur jeung kiai atulah akur jeung kiai naon akur kok mau kuring tukang ngatur ondang haji sabarat di kampung haji kiai mawa tuh 25 tulis sejuta 25 juta iya cenah ada nyandak 20 eta mah ngadada pokon mah ustad leutik meni gede make sorban eta mah hayang kalaskeun kana ajengan teh Kang tah 1 juta bari beda ari masyarakat mah emberna leutik mah nama gede ki ajengan mah pokon mangan 2 macam doang asal rada ajengan berada doe rada karak rada lah karak dilantik lah jadi ustaz itu ibaratnya gitu Kang Haji wow pokona mah Masya Allah eta anjeunna sumangeteun
oh nya ya Allah cenah kakak masuk biasa cenah tilok eta si tilok masa banten mah tilok ngahadiran si bola jarang cenah imah tahun hareup mangayakeun ah oh kudu kitu cuk abdi hayu semangat masyarakat ngayakeun mulu da komo ka ngaji mah mampu cak kan resep kan resep bu istrina ge atohun istimewa setahun 2 bulan Masya Allah Kang Haji dongkap deh kanu kuring nubruk sambil nangis alhamdulillah haji syariat haji hakikati Allah Masya Allah sabak dan ngayakeun muludan kakak ayeuna boga anak alhamdulillah ti pamajikan nu kadua kunaon kunaon si Rodia hah pantadi nage hayang boga anak tujuan oge hayang boga anak berkah kayakeun muludan ayeuna alhamdulillah bogaan ti pamajikan anu beres mangga bisa rek ditarutan nama mangga bisa anu can boga anak mangga rek ditarutan mah belang nu tadi paling dicekek balik ke dia Masya Allah apa artinya bapak-bapak ibu-ibu eta jalmi gaduh putra berarti iku gedena pahala maulid pohara teu bohong ya ulama Masya Allah aik itu dalil muludan ayat tiba heula ge aya dalil muludan moal diayakeun ku ulama ya dalilan mah gitu dalilnya tadi hadisna dina sahih Bukhari nu tadi aya Qur'ana dina Qur'ana ge aya qul bifadlillahi wa birahmatihi fabidzalika falyafrahu ucapkan ku anjeun ya asrafal khalqi wahai Muhammad ucapkan bejakan ke orang Kerawang bejakan ke orang Pandeglang bifadlillah dengan fadlnya Allah wa birahmatihi dengan rahmatnya Allah fabidzalika maka dengan sebab fadl dan rahmat Allah falyafrahu wahai umat anjeun kudu bahagia mana fadl Allah ejeng rahmat Allah nu paling gede teu aya deui hanya dilahirkeun Kangjeng Nabi Muhammad nah ieu nya geus urang tujuan muludan ternyata bisababi hubbihi al-musili ila qurbihi sabab cinta ka nabi al-musili ila qurbihi ngadatangkeun urang panggih jeung Gusti sebab eueuh deui kanikmatan jaga di surga kecuali ningali zat Allah Subhanahu wa taala manusia ningali ka zat Allah jaga di surga kumaha amalihana aya anu satahun sakali aya anu sebulan sakali aya anu setahun 2 kali aya anu sebulan sekali aya anu saminggu 2 kali aya anu seminggu sekali aya anu 3 poe sekali aya anu sapoe sekali aya anu sawaktu sekali aya anu tiap gerentes aya tiap gerentes hayang tepang jeung Allah ditepangkeun kumaha amaliyahna surgana ge 8 kajen teuing paling tungtung nu penting di paling miskin boga pamajikan 70 bidadari kali susuna 240 atau panen eta HS di luhur susu kabeh eta mantak nyandungna di ditu bae itu cek ibu-ibu cocok lebah dia macam ini ya nah tah geus nu mantak urang kudu bener-bener kana muludan Kangjeng Rasul mah kurang kumaha ditaros ku Siti Fatimah Kangjeng aya naon Fatimah putri kaula cek Rasulullah engke di akhirat bakal pisah meureun mohon pan anjeun mah nabi nya terus abdi teh putra anjeun mohon Fatimah mungkin lamun abdi rindu jaga di akhirat hayang tepang jeung anjeun panggihan di mana panggihan abah di Talaga Kautsar ngecerit Siti Fatimah bade naon abah di Talaga Kautsar abah rek mereng nginum umat abah sebab jaga di akhirat jelema haus andai kata seseorang saurang haus nginum cai lautan geus beak haus can eureun saking panasna di padang mahsyar nah kumaha coba Rabbana Karim ku abah rek diinuman lalu siapa orang yang akan diberikan pertama Talaga Kautsar jalma nu sok ngarajinkeun salat duha nan cenah eta hayang teu beunghar horeng eta lain beunghar dunia bae Pak lamun jalma ayeuna saminggu rajin salat duha terus rajin salat duhana engke oge bakal moal dibere sangeuk ngalaksanakeun salat farduna
dina eta nabe ketika dina doa anak kumaha kitu doa anak rezekina bakal berkah. Allahumma in kana rizqi fis sama fangzilhu, ya Allah Gusti mun memang rezeki abdi di luhur langit pang turunkeun buer hujan kabeh kabagean sampai rek banjir cek lurah tadi eta. Ya Allah Gusti wa in kana fil ardi fa akhrijhu Gusti mun memang rezeki abdi aya di jero taneuh pangaluarkeun durug-durug sampe pan di jero taneuh. Wa in kana ba'idan fa qarribu Gusti mun memang rezeki abdi jauh pandeukeutkeun. Assalamualaikum paket pandeukeut eta teh kudu ka pasar. Benar? Hayang jembar rezeki salat duha. Rezekina hayang kontan mun dibanten mah salat maid. Sarua di dege. Bakal menang. Wallahu alam gede jeung leutik nama eta. Ci. Euy. Tuh. Tinggal deh. Hayang diangkat derajat salat tahajud. Jelema anu rajin salat duha bakal pangheulana di inuman Talaga Kausar ku Kangjeng Nabi. Masyaallah. Cek Siti Fatimah lamun teu aya di Talaga Kausar, tayangan Abah. Tayangan kaula wahai Fatimah di pintu neraka. Ngacerit Sayyidatuna Fatimah. Bade naon Kangjeng di pintu neraka? Fatimah Abah rek ngajagaan umat Abah. Sahabat umat Abah mah bararan nararak aripis keimananana laleutik awakna tapi geuleuh deh hutangna. Ye pan seserian. Ya Allah, terus bah Abah cenah bade ngajaga anak umat Abah. Ya Allah Rabbana Karim, kurang kumaha Kangjeng Nabi ngabelaan urang coba hayu. Pira korek pelit wae kene wae kana muludan. Pira korek bandel kene wae, kurang kumaha umat dijagaan. Ya Allah, makana eta di padang mahsyar haus tu satu tumbak panon poe. Ayana 7. Jarakna satu tumbak. Padang mahsyar tina timah sana neraka dijieuna ku Allah. Teu kumaha? Rabbana Karim berkah dia itu diantep umat. Rabbana Karim ya Allah nembe jejeritan geura sapaatan atuh cenah Muhammad nembe Rasul tungkul begitu tungkul tunduk sujud Rasulullah cek Allah ya Muhammad irfa' rasaka wasal tumpak Muhammad hayang naon geura angkat sirah anjeun diberek ku kami cek Allah kumaha cek Rasulullah ya Rabb ajil hisabahum Gusti gancangkeun hisabana umat sadayana. Nah nembe ieu ngaranna syafaatul udma kafir ge disafaatan ku Nabi non Islam ge non muslim ge tetep disafaatan ta umat kafir mah bablas ka ditu teu mampir ka neraka umat Islam mah aya nu suluk ka seleket gua bus ka neraka deui wae eta ge nu seleket dasar mah. Nah aya nu langsung ka surga aya anu mampir heulan tapi urang mah embung mam hayang langsung kasur gebleg tolol bloon urang mah hayang langsung kasur ya Allah tapi anu mampir ka neraka wallahu alam lila jeung teu nama papanggih di ditu jeung singko hanya kamu olang sumul gede kamu tetangga Kiai Ongkoh dekat rumah kamu dekat masjid Ongkoh tapi kenapa kamu masuk neraka hanya Islam ongkoh, tetangga Kiai ongkoh, masuk neraka ongkoh. Cek singko, kowe onam, maka onam tak singko poho meureun ngomong. Masuk neraka wajal-wajal saja, sebab kowe mah bukan Islam. Tapi kamu orang udah Islam, dekat masjid, tetangga Kiai masuk neraka. Hanya, cek orang dia, tolong omong kau dicabok siak wae. Hanya, cek singko tidak bisa jebak cabok karena ini di neraka sama-sama kita panas. Waduh ngene, nengku mah eta urang sok ngerdera ke situ. Ya Allah, hanya kamu Islam ongko, tetangga Kiai ongko, tapi kamu masuk neraka ongko. Kowe onam, masuk neraka wajal-wajal saja, sebab kowe bukan Islam. Tapi kowe di dunia kaya layak. Yang punya pabrik orang-orang kowe, yang punya pabrik salimi orang kowe, yang punya pabrik roti orang kowe, yang punya pabrik kecap saus orang-orang kowe. Kowe umat Islam hanya paling punya pabrik tempe oncom yang menimbulkan ketombe. Bener kadinya nama eta deui. Allah tapi bisa ngomong kieu, masya Allah. Nembe cek Gusti Allah Muhammad neraka nek ditutup bisa aya umat anjeun anu nya sakeneh eta Rasul asur kasurukan cek malaikat Malik wios jungjunan
kami nu bakal neangan umat anjeun. Wahai Malik, anjeun moal kenal ka umat kaula pimpinanana, kaula nu bakal ngabelaan. Ya Allah, 7 pintu neraka diasrok ku Rasulullah, barang ditempok budak sumur gede wungkul Pak. Urang mana sih sumur gede? Ai urang Manggung Jaya bola handap, la ilaha illallah. Naudzubillahi min. Ente moal Manggung atau Manggung Jaya moal aya sumur gede moal aya insyaallah kabeh kasur. Sia kumaha tadina kitu masuk neraka. Ulah loba omong ka nyegeura angkat teu kawawa pandas. Islam lain sia atuh Islam. Sok salat Idul Fitri wungkul. La ilaha illallah. Pernah siap puasa Ramadan? Nanti lu poe. Pernah nyumbang muludan 30.000 nyokot berkat 12 albatan garong. Tapi sia iman ka Allah, iman ka Rasulullah, iman nembe cek Rasul la yadkhulul jannata la yadkhulun nar jalma moal asup ka neraka man fi qalbihi khardalatun. Kumaha cek Rasulullah, ya Rabbi adkhilil jannata, ya Allah asupkan ke surga man satu orang umat kaula fi qalbihi anu aya dina hatena khardalatun keimanan sanajan sagede sideum ateun fayadkhuluna diasupkeun ka surga digiring kabeh ka surga. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ilal jannati zumara, abring-abringan digiring. Alhamdulillah geus urang teh berkah muludan, muga-muga tambah-tambah keyakinan, tambih-tambih keimanan, tambih-tambih berkah, sing dipasihan taufik hidayah, amin ya rabbal. Kumaya kuring ngomong ka harti atuh geus ka harti mah geus sakitu bae, sebab cek guru kuringnya kitu. Ji lamun ngaji tanya nu hadirna, bapak-bapak ibu-ibu ka harti can ka harti geusan, sebab tujuanna ge ka harti. Kumaha bapak-bapak ibu-ibu ka harti can je cek guru kuring ji tanya deui nu ngajina, bapak-bapak ibu-ibu bapak-bapak ka harti can encon meuning eureun ka capek-capek aing ngomong sajam setengah teu kate kubal lelet ieu urang dieu. Hampura anu kasuhun sakitu anu kapihatur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.